Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila jami'il mufassirin, ila jami'il muhaddisin, wa ila jami'il ulama'il amilin, wa ila jami'il awliya'il muqarrabin bil khusus ila Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Gunung Jati, Syekh Abdul Syekh Muhammad Sujah, Syekh Muhammad Al-Din, Syekh Riyad, Syekh Dandang, Syekh ila arwahi masyayikhina sanila makaji wa hasina wa masina kaji Syekh Budin masina kaji wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina wa bil khususina wa ila ruhi mu'alifi hadal kitab Syekh Jarnuji bi barakatil ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma yassir wa'in. Wa yang bagi jeung mesti li ahlil ilmi ka ahli ilmu an la yadilla kana yen ulah ngahinakeun nafsahu kana dirina eta ahlil ilmi bit tomai ku toma ku tamak bi ghairi mutmiin dina selain anu tamak anu ditamaki anu pantes tamak wa taharraju jeung nyegah amatina perkara fihi anu dina etama madillatal ilmi kana ngahinakeun ilmu wa ahlihi jeung ngahinakeun ahli ilmu. Wa yakunu jeung buktos ahli ilmi mutawadian eta anu tawadu. Wa tawadu sareng ari tawadu bainat takabburi eta antara takabur wal madillati sareng hina diri rendah diri. Wal afiyatu jeung ari afiyah kadzalika nya kitu oge ya arifu eta uninga eta nguningakeun dalika kana kitu kana itu fi kitabil akhlak dina kitab akhlak. Ansyada tas nulis tas ngukil tas nyusun Syah Syekhu al-Imamu al-Azalu al-Ustad Ruknul Islami al-Ma'rufi bil azibi al-Mukhtari kana adab-adaban nu terpilih. Syi'ran kana syair li nafsihi pikeun dirina eta Syekh al-Imam al-Azhar Ruknul Islam.
Inna tawaddu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyu ilal ma'ali yartaqi wa minal ajaibi ajbu man huwa jahil fi halihi ahwa sya'idu amisyaki am kaifa yakhtumu umruhu aw ruhuhu yauman wa muttasappilun aw murtaqi wal kibriya uli rabbina sifatun bihi mahsusatun patanajjaban nahawattaqi inna tawaddu'a min khisalil muttaqi nyana tawadu inna tawaddu'a nyana tawadu min khisalil muttaqi eta tanda jelema takwa wabihi yang kusabab tawadu at-taqiyu ari takwa ila ma'ali kana tempat nuluhur yartaqi eta ngarangkak wa minal ajaibi jeung diantara anu ngaherankeun ajbuma eta ujubna ajbuman eta ujubna jelema wa anu ari eta man jahilun eta belet fi halihi dina kondisina eta man ahwa asyaidu amisyakiu naha eta man teh asyaidu bunga amisyakiu atawa cilaka am kaifa yakhtumu umruhu aw ruhuhu ataukah kumaha ngonci umurna etaman aw ruhuhu atawa ruhna etaman yauman nawa dina poenan nemrak muttasaffilun anu terendahkan anu terhinakan au murtaki atau anu ngarangkak anu luhur wal kibriya'u jeung ari kesombongan li rabbina eta pikeun pangeran kami sifatun eta sifat bihi hak rabb mahsusatun anu dikhususkeun patajannabanna maka kudu ngajauhan aranjeun hak kana eta kibriya wattaqi jeung kudu sieun qala Abu Hanifah rahimahullahu li ashabihi ka sahabatna Abu Hanifah azimu kudu ngabadagkeun anjeun amakum kana sorban aranjeun wa wasya'u jeung kudu manjangkeun kudu ngaluaskeun aranjeun akmamakum
kana jubah aranjeun. Wa inna ma jangan soteh qala nyarios Abu Hanifah zalika kana itu li alla yastahibba supaya henteu diremehkeun, li alla yustahibba yustahabbu istahabba supaya teu diremehkeun bil ilmi kana ilmu. Yustahibbu bener li alla yustahibba bil ilmi kana ilmu supaya teu ngaremehkeun bil ilmi kana ilmu wa ahlihi jeung ahli ilmu. Yang bagi jeung mesti li talibil ilmi kanu neangan ilmu an yahsula kana yen hasil atau mendapatkan kitab wasiati kana kitab wasiat allati anu kataba nulis kana eta kitab saha Abu Hanifah Imam Abu Hanifah li Yusuf ka Yusuf bin Khalid Asyamti indar ruju'i nalika balik ila ahlihi ka keluargana Yusuf bin Khalid. Jiddahu manggihan hu kana eta Yusuf min man jalma yatlubu anu nyupriha kana eta kitab wakana jeung tos bukti sa ustaduna ustad kami Asy-Syaikh Al-Imam Burhanul A'immati Ali bin Abi Bakar qadasa muga nyucikeun insyaallah Allah ruhahu kana ruhna Burhan A'immah Ali bin Abi Bakar Al-Aziz amara miwarang ni kakuling bi kitabatihi kana kitabna Ali bin Abi Bakar indar ruju'na lika balik ila biladi ka negeri wa kataba tu jeung nulis kuring hu kana eta kitab wala budda jeung teu meunang henteu lil mudarrisi ka guru wal mufti jeung ahli fatwa fi muamalatin nasi dina ngajar jelema minhu kana eta kitab. Kamari niatna atau maksud tujuan neangan ilmu teh teu meunang kana urusan dunia kamari geus nya. Lainna wayam bagi li ahlil ilmi an la yadilla nafsahu teu meunang ngahina diri bit toma ku toma ari toma teh naonnya ngarasa tenang kunu sesuatu encan jelas. Toma itu merasa senang, merasa tenang dengan sesuatu yang belum jelas. Contoh misal aya si A itu keluargana, bapakna, indungna beunghar, loba pakayana,
Sampai si budak nanti mikir kia, aing mah tenang we da kolot dia loba ieu rezekina. Tenang we cenah da kolot aing beunghar, bapak aing beunghar gitu. Indung aing beunghar, dia merasa tenang dengan sesuatu yang belum jelas. Naon sababna? Sanu apal harta kolotna anu maling, sanu apal sana kolotna kebakaran, sanu apal. Ngerti kan maksudnya? Jadi toma itu sekali lagi merasa tenang dengan sesuatu yang belum jelas. Anjeun misal ngahinakeun diri anjeun ku toma, artina kieu aing mah da santri keur diajar ilmu gitu. Pasti baru tuhun karena ilmu aing mah gitu. Jelema itu pasti butuhun sampai anjeun teh merasa boga ilmu teh nenangkeun anjeun sehingga anjeun itu teu kaluar sifat tawadhu. Contoh misal saya itu disuruh diminta ngaji, lalu saya itu dina hate kieu aing rek ngaji ya gitu. Pasti menang duit gitu. Nah, dina hate teh urang ngaji pasti menang duit. Itu toma itu. Anu nyaho pas datang ka ditu teh dibere amplop sia piraku. Ngaji nah gara-gara amplop. Nah itu toma ada. Jadi merasa geus mendapatkan sesuatu padahal sesuatu itu belum jelas. Contoh, pernah itu kejadian itu. Saya diminta ngaji, emang kerja boga rezeki pisan gitunya, kerja boga duit lah gitu. Lalu anu nita ngaji, nah saya tenang itu di Bandung itu tenang, jadi bakal menang duit. Sampai kababaturan itu bilang, kayak penting orang ngerek hadinya tah cek saya ke orang ke ente gitu. Dan memang babaturannya ngomong tertebogan duit cenah rek nginjem cek saya teh angke penting kadinya balik ngaji gitu. Nah, ngaji we carita nama beurang kadinya tuh. Biasa namun ngaji di dinya teh sok ya lumayan lah gitu. Menang rezekina tuh. Nah, pas keur ngaji teh pohon teh kumaha teh. Teu mere itu. Ya mending teu boga duit pisan. Teu boga duit pisan indit naik angkot balam, angkot dawa, Gojek balam. Naik angkot. Pas balik keluar di kantor tuh teu dikasih apa-apa. Aduh ya kumaha cenah teh pira kul menta heula. Ai dulu gara-gara naon itu? Toma. Jadi menyandarkan sesuatu karena sesuatu eta teh belum jelas, padahal sesuatu eta teh ayana hakna di saha? Di Allah. Itu menang ya. Anjeun misal diajar ilmu nahwu, wah, sampai toma aing ge bakal jadi ahli na ieu tah perasaan gitu. Aing bakal jadi profesor bahasa ieu tah aya perasaan gitu. Perasaan eta teh naon? Toma. Saur ta'lim an la yazilla nafsahu bit toma. Ulah ngahinakeun diri anjeun ku perasaan toma. Naon toma itu? Menyandarkan sesuatu karena sesuatu itu belum jelas. Itu toma itu. Loba itu toma itu. Bobogohan itu sulila sampai toma ngarasa toma aing bakal kawin. Padahal jodoh itu kan jodoh di tangan Tuhan nih. Lain jaminan ente ayeuna boga khitbah,
boga pendekatan, boga ya bobogohan gitu lain jaminan kejadiannya. Nah, makanya tong sok wae ngarasa toma. Tong toma perasaan-perasaan seperti itu teu meunang. Justru mun anjeun boga perasaan gitu teh naon cenah? Ya zillah anjeun teh ngahinakeun diri anjeun. Ya, ngahinakeun apa ngerasa yakin sesuatu padahal itu bener gitu. Saya itu yakin bakal menang amplop, bakal menang duit dina ngaji teh yakin itu. Padahal mah amplop jeung duit eta teh kumaha lain kumaha urang. Pas ngaji tuh tungtungna naon tak balik ti pengajian lumpang itu. Lumpang kababaturan pas kababaturan mana duitnya? Aing boro-boro menang duit kudu lumpang geuning. Itu gara-gara itu toma ya apa aja ya toma itu ngarasa geus yakin sukses gitu padahal mah sukses eta teh di saha tuh kewenangan saya tuh Allah ya. Nah sok diterjemahkeun toma teh sarakah atuh sarakah sesuatu nu geus jelas ngarasa dimiliki itu kan sarakah. Amplopna geus puguh datang can acan seorang geus yakin bakal menang amplop kan eta toma tuh. Nah penyakit toma itu lolobana di mana? Di PNS itu toma. Sebab tiap tanggal 2 itu menang gaji kan. Kumaha lamun nagarana bangkrut. Bisa teh negara bangkrut. Bisa wae. Entak malah apa ya penyakit toma itu rawannya di saya di PNS. Beda jeung petani. Ai petani itu kahirupanana bener-bener teu jelas. PNS mah kan jelas tanggal 2 gajian gitu. Tanggal 3 bakal duit kan gitu tuh. Petani mah dia nanam padi, dia nanam jagung, dia nanam cabe gitu. Dia tidak bisa kontrol gitu. Makanya ngadoan teh minang gitu karena tidak bisa mengontrol alam kan. Penelitian saya petani mah pasti amalanna teh loba deh. Sholawat nariah wah segala rupa dibaca. Karena apa? Pibeuteungeunana teh teu bisa dikontrol. Matak unggal peuting teh ibadah, waqiahan, maji Quran. Wah, minang itu petani itu. Beda jeung PNS tahajud aing mah tanggal 2 sakitu gaji kan gitu. Bener ya? Jadi nerawan boga penyakit toma teh saya tuh. PNS bener. Tapi semua orang bisa saja begitu. Yang termasuk saya pernah mengalami itu hal yang apa ya? Mengerikan gitu. Pernah ngaji ke daerah mana itu teh? Daerah Karangunggalan lah sebelum Bantar Kalong gitu. Jadi emang kita boga duit. Hari teh indiet ngaji sabengsineun dah. Mari abuskeun karena mobil itu duit teh boga pisan. Hari pas balik gitu dibere teh amplop teh dengan 20.000. Itu salah henteu. Itu salah henteu gitu. Tungtung teh belikan di bensin 20.000 teh emang teu boga duit gitu. Datang ka imah nanyakeun majikan teu disebut ngambek di karena keur teu baroga duit ya hari teh manya we disangkana macam-macam bae geus sare gitu. Hari isukna teh datang panitia Bapak punten nya teh jang hansip nya dibalik amplopna teh. Tak sing bener ente jadi panitia udah nyiksa batur. Macam-macam dah pengalaman. Prinsipna naon ulah ngarasa toma. Fi ghairi muta'in dina selain anu pantes toma. Nah, anu pantes toma mah serakah geuna mun anjeun rek serakah mah kana ilmu. Tapi ulah diyakini bakal anueun gitu. Ilmu masuk we
pelajari apapun gitu. Matak aya fi ghairi muta'in ya berarti ada sesuatu anu anjeun itu boleh rakus. Ya. Rakus jeung tamak beda teu? Halusnya bahasa Indonesia itu punya dua nomenklatur. Ai rakus, toma. Terus tamak juga toma. Ai tamak itu biasanya nyandarin sesuatu anu belum jelas. Ai rakus mah segala digarap. Nah, fi ghairi muta'in di sini artinya dina selain anu boleh rakus. Berarti ada sesuatu nu boleh rakus. Matak aya ghairi muta'in ya berarti aya anu muta'in. Anu sesuatu nu boleh rakus apanya? Karena ilmu, anjeun karena ilmu kudu rakus. Sok buku apapun baca anjeun sok sing rakus ya karena ilmu. Aya kesempatan jang menang ilmu mah sok we. Matak aya kalimat fi ghairi muta'in berarti aya anu muta'in ya. Terus jeung pebeujeeh anjeun ulah wayah tarozu amma fihi mudillatil ilmi wa ahlihi, ulah ngahinakeun ilmu jeung ulah ngahinakeun ahli ilmu. Dulu itu saya termasuk orang anu suka menyepelekan ilmu lah katakan. Mun aya ilmu tentang manajemen misal, tentang akuntansi. Yang naon ngurus nu kieu cek saya gitu. Yang naon ngurus nu kieu gitu. Asa teu karasa pentingna tuh. Ilmu manajemen gitu. Asa teu karasa pentingna tuh. Yang naon itu nu kieu cek saya teh. Sabab dulu itu ngerasa bahwa saya mungkin pikirannya itu lebih karena anu substansi, karena falsafah, karena filsafat. Jadi anu kali itu teh ngarasa teu penting gitu. Karena fikih baheula mah teresep saya karena fikih itu. Mun keur ngaji fikih itu haroreame gitu. Karena dina fikih mah kan eueuh ruang berpikir, tarima we fikih mah. Anu hablum minallah mah kan tarima we gitu. Nah kadieu saya jadi suka karena fikih eta ge lain fikihna jigana tapi usul fikihna. Sesuatu yang menyebabkan lahirnya teori-teori fikih. Nah, itu disebut usul fikih. Nah baheula saya sok aya rada nyepelekeun kana nu karitu tuh. Nah itu salah itu. Teu meunang. Saur ta'lim wala yahtarozu amma fihi madillatil ilmi wa ahli, jeung nyegah tina ngahinakeun ilmu jeung ahli ilmu. Wa yakunu mutawaddian, jeung anjeun kudu bukti jadi anu tawadu. Awas, naon disebut tawadu? Tah eta definisina tawadu tah. At-tawadhu baina takabburi wa madillati. Ari tawadu teh antara takabur jeung rendah diri. Jadi antara sombong jeung minder. Nah, itu tawadu. Lamun orang itu embung ngobrol, embung gaul, embung berpendapat, embung bercengkrama, eta mah lain tawadu, tapi madillah. Anjeun merasa diri hina. Mengahinakeun diri mah teu meunang. Mazillatun disebutnya ya. Ai tawadu mah antara sombong jeung rendah diri. Matak cek guru saya baheula itu tawadu itu rendah hati. Lamun mazillah minder rendah diri. Nah teu meunang ari rendah diri mah. Sabab jelema mah teu ditempo fisikna kan. Innallaha la yanduru ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum kan gitu. Allah teu ningali kana jasad aranjeun tetapi ningali kana hate aranjeun. Ari kana rendah diri teman. Minder kompleks disebutnya teh. Sampai kayeuna orang Indonesia itu minder kompleks. Ningali orang bule itu wah bunga sampai hayang selfie jeung tukang bule itu. Padahal tukang bule itu di imah nama tukang macul gitu. Tapi mau ningali anu kulitna pirang gitu, nu rembukna pirang, nu kulitna
apa bintik-bintik merah, orang itu jigona teh ningalina teh dia itu hebat. So, oke ya bule ulin ka Pancet Tengah pasti heboh masyarakat. Sampai hayang di selfie, hayang foto bareng, wah gitu. Padahal mana nanti teh di dituna teh bisa wae di dituna dengan karyawan pabrik. Tapi aku sabab bule, wah gitu. Nah, orang itu masih bene terjangkit penyakit itu tuh. Nah, mazillah, rendah diri. Janganlah. Kita itu bangga pada Soekarno. Soekarno itu kan walaupun kita kulitnya coklat, wah, sugan merasa terhina dengan yang kulitnya putih, enggak gitu. Nah, itu. Sekali lagi, ari mazillah mana rendah diri, enggak boleh. Minder komplek itu enggak boleh. Temenang. Ilman ngarasa orang Pancet Tengah indit ka Jakarta, maneh hese gaul, aduh abi mah cenah ti kampung gitu. Abi mah ti udik cenah ti. Wah segala rupanya dina hatena sampai tidak mau bercengkrama ta eta mah lain tawado bedul eta mah mazillah. Ahina diri eta mah teu meunang. Ai tawado mah naon? Antara sombong jeung rendah diri. Nah, cek guru saya baheula mah tawadu teh rendah hate. Terus wal afiyatu kadzalika yu'rifu dalika fi kitabillah. Nah eta teh dikanyahokeun cenah dina kitab akhlak anu ditulis ku al Imam al Ajal Ustad Ruknul Islam al Ma'ruf bil Adibil Mukhtar syi'ran li nafsihi. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyu ilal ma'aliyar taqi. Sanyanyana tawadu teh tanda jelema takwa. Wa bihi taqiyu ila jeung kutawadu jelema takwa dianturkeun ka tempat anu luhur barina ngarangkak gitu. Jadi ya orang tawadu mah salah dijelaskeun tawadu tuh disebut belagu lain, disebut rendah hati lain itunya. Contohnya beginilah, anjeun itu boga baju alus, boga ilmu cukup gitu, boga ilmu lumayan, boga halus lumayan. Tapi baju eta teh mung dipake ku anjeun itu. Cenah asa teu mantes kuring teh make baju kieu teh gitu. Cek Hilman teh kuring teu pantes cenah make BHS padahal boga BHS. Asa teu pantes sampai Ilman itu tidak mau memakai baju yang dia punya padahal ilmu boga gitu. Nah berarti itu ngahinakeun dirina sorangan muncul saya. Karena apa? Kan eta teh bobogaan urang. Sarung BHS teh kan urang. Hak urang pake we. Samun sampai ngaleungitkeun hak diri urang, berarti urang geus mazillah. Ngerti maksud saya? Ngan ulah kieu tah Hilman boga ilmu. Boga ilmu Hilman tuh. Erek ulin ilmu aing teh luhur ye. Lamun teu make sarung BHS bisa-bisa dihina batur tah eta mah geus eta mah sombong eta mah. Ngerti tak maksud saya? Matak saya ge alhamdulillahnya lamun dina pakaian lokal itu tak pernah saya meuli gitu, nggak pernah tuh, paling yang ngasih, ya mau dikasih berarti kan harus percayaan, ya dipakailah dibere gitu karena dibere, pakai, bila mau saya tuh, asa teman tasnya makai nukia tuh, yang macam gitunya, dibere tuh dipakai gitu, nah justru nges hak orang terus tuh dipakai, tak itu mah naon mazillah. Ngerti maksud saya ya?
Eta lamun aya nu mere sesuatu anu wah gitu, nu spektakuler gitu, saya mah sok ditanya heula tuh. Kamari misalnya nu lebaran itu aya nu mere ya itulah sarung halus BHS na tuh anu quality master gitu nya 4 jutaan tuh. Dibuka itu. Aduh, ya mah BHS super ya mah cek saya teh gitu. Saya di WA heula tanu ngirim. Aduh ini saya belum mancing ya can makom ya can muktadol hal ya make nu kieu cek saya itu. Ayo cek dia tuh. Terus Kang ya da manehna geus sarua titipan. Kan sampai kayaknya can wani ku saya dipake. Lain ku sabab ilmu, lain ku sabab hayang tawa do lebar. Ya make baju nu sampai jutaan gitu loh asa eta teu. Tapi aya kan di urang teh nu kitu nya. Aya. Oh si itu mah tawado cenah. Bajuna teh baju presiden. Eta merek Capayung teh geuning nu hargana 8 juta. Sarungna sarung BHS nu hargana 5 juta. Kopiahna teh iming gitu. Nu hargana 1 juta. Wah itu berarti lempang teh meureun samobil. Aduh. Nah maksud saya teh gini lah. Enggak perlu ngajakeun gitu nu kada itu mah nya. Tapi mun aya nu mere mah nya pake. Nah itu apa dulu itu guru saya begitu tuh Kiai Haji Nuruddin itu bilangnya nu mere mah nya pake ngan ulah ngajakeun. Amun anjeun ngarasa boga ilmu terus ilmu aing teh teu pantes cenah mun teu make nu kieu. Tah eta geus takabur ngaranna. Maksud saya ya. Jadi Hilman itu boga ilmu. Terus dina hate Hilman teh aduh aing ilmu aing teh lumayan ya lamun penampilan teu make BHS bisa dihina ku batur. Tah eta mah geus takabur ngaranna. Tapi pun Hilman dibere mah ku batur sebagai penghormatan karena ilmu na Hilman dibere sarung BHS misal nu alus. Sarung BHS nanti master quality. Ya itu berarti kan penghormatan dari orang lain. Lamun teu dipake justru urang ngahinakeun diri urang. Ngerti kan maksud saya? Nah, itulah bedanya secara aplikatif antara takabur jeung tawadu. Bedanya gitu. Saya itu salah rasaan teu pernah beli handphone itu sok pamere we gitu. Handphone itu sok aya nu mere we gitu. Handphone. Nah pas mimiti dibere Saiman gitu baheula tuh handphone murah gini nu zaman baheula terus naik gitu terus kemarin terakhir itu apa Samsung apalah J berapa gitu terus kemarin terakhir dibere iPhone ya berarti geus teu pantes cenah make nu kitu ya geus nuhun gitu tapi teu pernah maksakeun sugan aing kudu boga handphone anu alhamdulillah saya teu pernah maksakeun gitu. Berarti saya diberena penghormatan dari orang. Kan sok karunyaeun meureun nya cenah nu ngaji handphone butuh ten kitu meureun cek batur tuh. Cek batur meureun. Ya dibere mah nya alhamdulillah, tapi ulah maksakeun. Jeung saya dulu lamun masih dapat memakai sesuatu katakanlah nu kampungan, saya teu ngarasa hina karena masih cukup kok kebutuhan saya juga gitu. Itu saya pakai Samsung J7 baheula misal saya happy saja gitu walaupun babaturan geus nu kumaha handphonenya saya teu paduli teu kudu mikiran batur gitu kalem bae gitu pada babaturan saya geus kumaha gitu nya penampilan enggak perasaan saya enggak terlalu sibuk dengan hal yang begitu. Nah pas ketemu seseorang aduh cenah jangan handphone gitu teu pantes cenah kan gitu. Ya sudah dibere, syukur dibere mah kan gitu. Berarti pada kaheula ya ilmu aing teh tinggi ya handphone urang teh kudu Samsung Note sekian misalnya. Nu aya mun Note 10 dan Note 100 mun aya masukan. Teu kudu kitu mikirna gitu. Justru lamun ente boga ilmu terus distandarkeun kana identitas dunia, sombong teh ngaranna tuh. Mencek definisi Kiai Haji Nuruddin guru saya baheula mah kitu. Ya ngageuleuyeung lah gitu.
ya. Terus lamun dina sesuatu nu hayang ente meuli, hayang ente memiliki, ukur naon kebutuhan. Yang naon mau handphone halus-halus cuman dipakai WA, pakai SMS, pakai Facebookan paling dulu. Ukurlah dengan kebutuhan orang. Sabab lamun ngukur kahayang, desire, nafsu, nya mah beres-beres. Ya aya handphone halus hayang, sana teu hayangan tuh. Aya handphone anyar hayangan gitu. Ari kahayang mah da moal aya ujung. Tapi lamun need kebutuhannya aya ujung. Urang butuh naon? Nah itu butuh. Ngerti maksudnya? Antara dina psikologi itu antara desire, nafsu aja need. Need itu rasional, aya batas. Amun keinginan nggak ada batas keinginan, desire, nafsu terus gitu. Anu teh hayang kawin terusnya hayang, butuh teh gitu. Paham kan? Jadi bedakanlah antara kebutuhan, need aja, desire, nafsu, keinginan. Terus wa minal ajaibi ajabu man huwa jahil. Jeung di antara hal-hal anu mengagetkan itu ujubna jelema jahil gitu. Jelema bodoh nu ngarasa pinter. Muncul orang Sunda mah naon? Bodoh kata toloyo kan itu. Pantes deh nya. Pantes deh. Ngarariung itu misalnya di kampus itu gitu. Terus aya dosen nu kakarak lulus meureun lah atau orang baru. Ngobrolna tuh wah tinggi gitu. Teu nyaho nu di sekitar eta teh alim kabeh gitu. Digana teh sapang pinterna we. Nah itu berarti kan ujub kana kebodohan. Anjeun ge kudu muqtadohal kade yo. Ngobrol di deket orang-orang nu berilmu kan gitu. Dia ngobrol jeung orang awam kan kudu beda le. Saya itu lamun diundang ke pesantren bodoh gitunya terus ditah ngaji bingung gitu. Ya orang kudu ngomong naon dihareupeun urang ajengan kabeh. I'anah, takrib, sulam, subulus salam nu kaditu mah jigana sejarago meureun. Mun manehna sapopoe ngaji di dinya. Tak saya masuk bersiasat gitu. Mun diundang ke pesantren gitu, enggak saya pas ceramah teh bawakan teori barat kakarak ngahulang mereka. Kurang ngomong naon ngomong filsafat barat gitu, ngomongkeun tokoh barat gitu. Anu mereka itu kira-kira belum mengetahui, belum menguasai. Karena yang membuat seseorang itu bisa menerima kita, bisa mendengar kita gitu. Teori yang paling bagus di teori komunikasi itu berikanlah sesuatu yang baru. Kakarak dia akan diem. Ini mun anjeun jadi mubaligh gitu atau jadi dai, orang tukang dakwah, Anda harus ngukur dulu apa nih yang kira-kira mereka itu baru. Berikanlah gitu. Insya Allah mau tunduhkeun. Caranya begitu. Ya mun ente rek ceramah ka bank misal, saya itu misal diundang ceramah di pengajian di satu bank. Oh, pasti mereka mau nyahoeun gitu, urusan agama. Ya ngomonglah urusan agama. Ya mun saya diundang ke pesantren, wah mereka pasti mau nyahoeun ya, urusan filsafat saeutik. Ya ku saya diomongkeun lah filsafat. Jadi bawalah sesuatu anu yang membuat dia itu tercengang. Nah, lamun saya diundang ke pesantren biasanya saya itu suka senang ngomong sejarah karena saya tahu di pesantren itu kajian sejarah itu minim. Oke, ente diajar sejarah baheula ke di pesantren paling naon? Kula sonurul yakin. Jadi di rasa hiji dua tilu sakit tuh saya baheula keur disukai dong sakit tuh diajar itu tuh diajar sejarah teh. Kula sonurul yakin ya guys.
Jadi di pesantren itu kajian sejarah sangat minim gitu. Makanya namun saya diminta untuk ngomong di pesantren, biasanya saya suka ngomong sejarah karena ya pesantren kurang kajiannya itu. Terus kaifa yahtumu umruhu aw ruhuhu yanwa mutasaffilun aw murtakin. Safala itu artinya rendah, aspal itu yang terendah. Di orang kan paling handap disebut aspalin. Asfala safilin gitu nya. Engke lamun jelema kitu teh cenah dikunci umurna jeung ruhna teh dina poenan yanwa, dina poenan nemrak sagala rupa, di tempat anu pangrendahna atau di tempat anu luhur. Nya pasti di tempat anu rendah. Al kibriyau bi rabbina sifatun aris. Sombong itu sifat pangeran kami, khusus yang Allah. Fatajannabannaha wattaqi, anjeun kudu ngahindari takabur. Nah, baca barang sahirna. Inna tawaddu'a min khisalil muttaqi taqiyu ilal ma'ali yartaqi wa minal ajaibi ajbu man huwa jahil fi halihi ahwa syaidu amisyaki kaifa yahtumu umruhu aw ruhuhu yauman nawa mutasabbilun aw murtaki wal kibriya uli rabbina sifatun bihi mahsusatun patajaban nahawattaki gitu. Ada kagok kita lagam. Qala Abu Hanifah, nyarios Abu Hanifah. Nah, syair Imam Abu Hanifah mah adimu amamakum wasya'u akmamakum. Anjeun kudu ngabadogon sorban aranjeun jeung kudu ngalegakeun jubah aranjeun supaya anjeun itu dihormati. Jadi orang nu berilmu ulah caludih teuing. Anjeun teh boga ilmu saeutik terus anjeun teh caludih gitu penampilan itu. Maka Anda itu tidak mengagungkan ilmu yang sudah Tuhan berikan. Temenang itu. Matak saur Imam Abu Hanifah mah panjangkeun sorban, legakeun jubah. Ngan ulah we manjangkeun sorban ngalegakeun jubah, ilmuna eueuhan eta mah ulah. Ieu mah ari sorban wah nu aralus gitu. Pas ditanya masalah kitab belebeb aduh ngera we tuku baju belum. Ya maksudnya ya sok we atulah ukur gitu. Ukur ya diri orang kumaha gitu. Jelema ngomong ke saya itu bahkan mungkin sering ya, ini pengalaman yang sering terjadi di saya itu. Menerek ngaji terus ya biasa ya pribumi dah ngomong kusina sama sorban gitu, terus disadiakeun kumaha sampai disadiakeun sampai dan saya kan bukan tidak mau sih berserban itu tengeunah gitu dipakai najang saya. Walaupun cek sebagian orang pakailah sorban jang penghormatan karena ilmu nuku anjeun dimiliki gitu bahasa nantinya, penghormatan karena ilmu nuku orang dimiliki, pakailah identitas kealiman cina gitu cek mereka. Nah mereka bilang begitu itu ngikutin kata-kata Imam Abu Hanifah, azimu amamakum wasya'u kamamakum. Emang adanya iya lamun seorang alim berjubah bersorban lalu diigol gitunya diigol gitu. Nah mereka itu berarti ngikutin kata-kata Imam Abu Hanifah. Dan saya pribadi
asa risih gitu saya ya saya kadang-kadang berjumpa apalagi di imah subuh itu tiris gitu. Tapi mun keluar itu rasana saya can sanggup saya pakai gituan. Ya jika siraru saya gitu. Nah, tapi lamun aya kiai atau alim anu berpenampilan begitu, Anda berarti dia menghormati, mensyukuri ilmu yang sudah diberikan Tuhan kepada dia, lalu disyukuri dengan penampilan seperti itu. Jangan merasa nyinyir, ente ulah nyinyir. Karena sahur Imam Abu Hanifah kayak gitu, azimu amamakum wa wasyau akmamakum. Kan saya mah prinsipnya tadilah kudu muktadol hal we geus, kudu muktadol hal. Julman cek di sosorban nyepek. Kan biasanya di pauzan wah cenah Pak Fauz gitara cenah kira ku santrinya di sorban. Tapi saya mah terserahnya eta mah pada ngarahin teh abis angin we eta mah soalnya pakai. Encep mereka masjid terus di sosorban gitu. Ya ante naon halus gitu. Halus saya mah teu ngalarang halus kan ulah jadi kieu apa-apa ge larang da saya mah emang tidak merasa nyaman gitu. Kan cek batur mah itu cenah Pak itu bogaan sorban teh terus cek lain loba ngomong ka saya ge sok loba no Kang gaduh sorban teh cek saya mun dipasihan moal dipake tentuna teh jadi mere ya saya mending keneh mere eta lah ka saya mah cek saya mere rokok sapak sebungkus mau guna cek saya daripada sorban teh dipake terus wa inna ma qala dzalika li alla yastahlifa bil ilmi wal ahlihi dengan soteh kata-kata Imam Abu Hanifah itu supaya orang tidak ngaremehkeun kana ilmu jeung teu ngaremehkeun ka orang anu boga ilmu. Jadi papaes lah di dieu. An ulah di sagala teuing dipasang mah. Geus make sorban, geus make jubah. Geus make jubah teh di jas itu di sorban. Yo kana leher, sorban kana pundak. Wah, eta mah ngopepang teuing. Ya, sing pas lah sing itu sing. Wayang bagi li talibil ilmi an ya. Nah, ya pokoknya cenah anjeun kudu ngangan kitab wasiat anu ditulis ku Abu Hanifah li Yusuf bin Khalid Asy-Syamati. Ketika Yusuf bin Khalid Asy-Syamati ajak pulang. Ini Imam Abu Hanifah gaduh muridna teh namina Yusuf bin Khalid Asy-Syamat. Nah ketika Yusuf bin Khalid Asy-Syamat mau pulang dikasih wasiat ku Imam Abu Hanifah kitab disebutnya teh kitab akhlak dipikeun ka Syekh Yusuf bin Khalid. Dan setahu saya karya-karya Imam Abu Hanifah itu sudah nggak ada. Ya. Kitab karangan atau risalah karangan Abu Nu'man Hanafi itu tidak ada. Setahu saya itu saya juga belum pernah baca kitab Imam Abu Hanifah. Paling ditulis ku muridna Muhammad ibnu Yusuf, yaitu Nasyaburayah yang terkenal kitab fikih Hanafiyah anu ayeuna berjilid-jilid gitu rujukan banyak itu Nasyaburayah. Nah itu mah aya di imah ge. Saya sudah baca. Nah, jadi Imam Abu Hanifah itu karyanya tidak sampai kepada kita. Anu sampai ke kita teh karya murid-murid namanya. Muhammad ibnu Yusuf itu guruna Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i itu tidak berguru langsung ke Abu Hanifah, enggak. Ketika Abu Hanifah wafat, Imam Syafi'i lahir di hari yang sama, di bulan yang sama, di tahun yang sama. Jadi ketika Imam Abu Hanifah pupus itu Imam Syafi'i lahir. Nah, Imam Syafi'i nanti berguru ka muridna Imam Abu Hanifah Muhammad ibnu Yusuf Al-Jilai. Nah lalu Imam Syafi'i berguru ka Imam Malik. Nah, Imam Abu Hanifah ahli ra'yu, Imam Malik ahli hadis. Jadi Imam Syafi'i itu menggabungkan antara hadis aja ra'yu.
lahirlah ilmu yang kita sekarang bangga itu, yaitu usul fikih. Ya kan? Jadi Imam Syafi'i itu khas aswaja. Aswaja itu kan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu sinagar tengah, moderat. Dia menggabungkan ra'yu aja hadis. Nah, setahu saya karya Imam Hanafi itu tidak berhasil. Bahkan karya anu hebatnya itu Al-Fiqhul Akbar jeung Al-Fiqhul Asghar. Lamun Fiqhul Akbar bicara tentang tauhid, akidah, akhlak. Lamun Fiqhul Asghar bicara tentang tata cara sholat, puasa gitu. Ya, jadi saur Imam Abu Hanifah mah eta teh kabeh naon disebutnya ilmu tuh? Fikih, aya fikih besar, aya fikih kecil. Nah, nu sampai ka kita mah karya murid-muridna, termasuk kitab akhlak karangan Abu Hanifah teu sampai ka kita. Imam Abu Hanifah itu nulis kitab judulna Akhlak. Ketika Syekh Yusuf bin Khalid mau pulang, ya muncul orang marek mukim. Imam Abu Hanifah gaduh santri, santrina rek mukim di bekalan kitab gitu. Nah, cuman karyanya itu tidak sampai ke kita, tidak sampai. Loba lah karya-karya para ulama dulu anu kita itu tidak berhasil membacanya. Loba. Ibnu Tufail. Nah, Ibnu Tufail halus. Al-Fawzul Akbar jeung Al-Fawzul Asghar kitabnya itu. Al-Fawzul Akbar jeung Al-Fawzul Asghar. Nah, anu aya ayeuna itu Al-Fawzul Akbar. Aya tuh. Nah, Al-Fawzul Asgharna teu kapanggih bae ayeuna manuskripnya hilang. Di banyak karya-karya itu. Biasanya sebuah karya itu hilang ketika ada perseteruan politik biasanya. Di zaman ayeuna mah jigana moal aya nya nu karya hilang, moal ayeuna mah sum digital. Bila korek hilang ya. Bisa ditunda di Google Drive ayeuna mah lihat. Tak anjeun jadi mualif sekarang itu jangan khawatir karya Anda hilang, zaman ayeuna mah gampang segala sesuatu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.